Link Poean Anti Narkotika Internasional, Badan Narkotika Nasional jeung Pamarentah Provinsi Jawa Barat musnahkeun barang bukti narkotika hasil operasi petugas BNN periode April tepi ka Juli 2018. Liantik itu, BNN jeung Pamarentah Provinsi Jawa Barat ge nandaka sapukan minangka ketak nolak sumebar narkotika di Provinsi Jawa Barat. Dina Raraga Meling Poean Anti Narkotika Internasional tahun 2018, Pamarentah Provinsi Jawa Barat jeung Badan Narkotika Nasional atau BNN musnahkeun barang bukti narkotika hasil operasi petugas BNN salila periode April tepi ka Juli 2018. Barang bukti narkotika nu dimusnahkeun diantarana narkoba jenis ganja 600 kilo, tur sabu-sabu 6 kilo. Eta dua jenis barang haram teh diamankeun ku petugas dumasar kana ketak ngungkulan sumebarna narkoba di Sabudeureun Bekasi jeung Bogor. Prak-prakan musnahkeun barang bukti narkotika dilakonan kalawan simbolis anu dipimpin langsung ku penjabat Gubernur Jawa Barat Muhammad Iriawan diaping ku Kepala BNNP Jawa Barat. Muhammad Iriawan ngerong momentum Meling Poean Anti Narkotika Internasional tahun 2018 kudu jadi titik balik ketak tandes di sakumna stakeholder keur numpes sumebarna bahaya narkotika. Kukituna rohang gerak sumebarna narkoba utamana di Jawa Barat bisa diheureutan tepi ka antukna ilang musna. Kami tadi memberikan contoh kepada peserta apel di mana ada mantan pecandu narkoba yang sudah hisap atau selesai. Saya tanyakan apakah permasalahan yang dihadapinya dengan memakai narkoba selesai tidak menimbulkan masalah baru, yaitu berhadapan dengan hukum. Yang berikutnya tentu kami meminta kepada seluruh elemen masyarakat untuk bersama-sama dengan pemerintah bahu-membahu memberantas narkoba sesuai dengan bidangnya. Lianti musnahkeun narkotika kalawan simbolis, Pamarentah Provinsi Jawa Barat jeung Badan Narkotika Nasional ge nandaka sapukan minangka wangun nolak sumebarna bahaya narkotika di sakuliah Jawa Barat. Yuana Kurniawan, Bandung TV.